Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdalihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu mislu ajri syahidin. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subhi fi Jam'ul Jawami, wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhun nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin. Thumma alhamdulillahi rabbil alamin. Kapayunan pengatur waktu, penata acara nu kusimpuring lebih hormat, wabil khusus segenap para panitia penyelenggara syukuran Tahun Baru Islam 1442 Hijriah, sekaligus syukuran Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia anu ke-75. Sabab berdekatan Agustus ka Tahun Baru Islam, ieu momen anu kacira pentingna khusus pikeun umat Islam anu aya di Indonesia, merdeka jeung hijrah. Mudah-mudahan segala rugi pengorbanan para panitia baik harta, tenaga, emutan anu dikorbankeun kanggo pengajian dina siang ieu sing jadi tabungan-tabungan amal soleh, milik rezeki nu tos disodakohkeun diinfakkeun sing dibales ku Allah. Tong aya ragu salit oge harta nu dikorbankeun dianggo ibadah eta harta lain murangan, justru bakal ditambah ku Allah. Nabi moal ngabohong. Saur Kangjeng Nabi, ma naqasa malun min shadaqatin bal yazdad bal yazdad bal yazdad. 3 kali Rasul mengulang, harta yang kau sedekahkan di jalan Allah itu harta bukan hilang, justru bakal ditambah. Bahkan ku wasilah sedekah urang nu dianggo ibadah, nu dianggo pangaosan, sing jadi sabab bisi ayo doa urang anu can diijabah, cita-cita jeung hajatan urang can dikabul, sing dikabul. Amin. Sabab Rasulullah muningakeun, man arada ayyaqdiya hajatahu falyuqaddim hadiyataha. Sing sajalema nu hayang dihasilkeun pamaksudan, maka kudu ti heula ngaluarkeun hadiahna, kudu ti heula ngaluarkeun sedekahna.
Jadi sedekah teh eupan jangan datangkeun rezeki, sedekah teh eupan jangan gampangkeun doa diijabah. Eta ulah wae nyalahkeun kana wirid, ulah wae nyalahkeun kana doa, ulah nyalahkeun ka kiai nu mere ijazah doa, lamun eta doa teh hasil-hasil licina eueuh. Wirid masuk dibaca unggal poe ieu mah hayang gampang rezeki, gampang usaha tapi hese deui, salatna salat, duit teh meni hese, ulah nyalahkeun salat, ulah nyalahkeun warjuk nih. Depan eta teh ATM. Tiap waktu digesek eta ATM, tiap salat warjuk nih. Keur ngagesekeun ATM. Tapi teu bijil-bijil eta duit tina ATM. Teu mikir urangna saldo na geus limit. Jauh tabungan geus beak harus digesek-gesek. Moal bijil duitna kartu ATM na pejat. Tah logikana gitu. Urang nabung 1 juta ka bank. Sedua poe dicanak 1 juta. Katil poe ini teh ka ATM ngagesek-gesek cokot 200.000 teh bijil-bijil. Cek satpam nomor PIN-na salah meureunnan Kang. Leres nomor PIN-na mah ieu cokot sabaraha 200.000 teh bijil-bijil geuning. Nabung kamari sabaraha 1 juta. Pernah dicanak, pernah sabaraha 1 juta. Geus dieusian deui encan. Cek satpam sia teu kolol. Tabungan geus limit digesek-gesek wae. Tah urang ge sok kitu bapak-bapak komo Jumaah di masjid sok aya kotak jariah sok aya. Depan pura-pura sare. Di kajauhan kotak jariah liwat nilep langsung bari meletet sabelah liwat encan. Begitu liwat karak benta deui salamet. Dar we salat warju geni cek malaikat moal didenge ku aing. Cing atuh pegat eta kotak jariah teh kodok kantong 100.000 asukeun ketika urang salat maca warjukni teu isin teuing nagih ka Allah santana urang boga tabungan. Kira aku teu ka teh logikana teh. Kartos teh. Masya Allah. Mudah-mudahan di singgarampang rezekina urang dia. Kanggo bekal ibadah. Amin. Ya Allah ya Rabban. Wabil khusus para alimil ulama, para habaib, para kiai, para asatid, guru-guru urang sadana nu sami nafaati di haflah mubarakah. Nu kalintang kusin kuring di hormat. Mudah-mudahan doakeun para ulama, para kiai, para asid sing paranjang keur yuswana. Sing ditambi-tambi sehat wal afiat, tambi-tambi barokah ilmuna, tambi-tambi milik rezekina, tambi-tambi istrina. Kunaon. Atuh gampang teh kudu riweuh, setuju amin teh setuju cici. Kana teh kudu riweuh. Itu nini cara ngaprek amin teh jadi kunaon? Tina akan amin meleset. Bapak-bapak setuju? Setuju. Ibu-ibu setuju? Tak gitu. Susah. Dan doa terakhir ulah waka daripada kuring turun ceramah dicekek ini. Dan penting doakan para ulama, para kiai, para asatid, paranjang yuswa, sehat walafiat, berkah ilmuna, berkah rizkina. Dipaparinan turunan usaroleh terus solihah, anu mampu teruskan perjuangan anak. Sabab yang dikhawatirkan ke orang di masa-masa ayeuna, enangan ganti pejabat mah teu hese, gampang. Palurah eureun loba nu hayang jadi lurah. Pak Kuwu eureun loba nu hayang jadi kuwu, Pak Camat eureun, bupati geus nyiapkeun calon-calon camatna. Pak Kapolsek eureun, maaf. Mungkin Pak Kapolda, Pak Kapolres geus nyiapkeun calon-calon Pak Kapolsek. Dan Ramil eureun, maaf. Pangdam, Dandim geus nyadiakeun calon-calon dan Ramilna. Presiden eureun, ngabring loba nu hayang jadi presiden. Komo anggota dewan mangala labring pisan. Foto lagi rata tangkalan sing jereblag di leuweung aya cekuring sareng milih di leuweung. Tapi maaf calon imam, calon khatib, calon ulama, calon muadzin susah neangan gantina. Buktina naon? Percetakan calon ulama, calon kiai nu namina pasantren ayeuna geus mulai kurang peminat-peminat. Terus
gengsi ngasukeun budak ka pasantren. Madesuk cenah ka pasantren masa depan suram. Mau jadi duit masuk ke pasantren mah. Mau jadi duit ngajar kita. Berarti teu weuheun jeung kuring eta. Kuring jadi duit. Alhamdulillah. Naon sia cenah ka pasantren moal menang ijazah, lamun teu boga ijazah moal bisa digawe, lamun teu boga gawe moal bisa boga duit, lamun teu boga duit moal bisa dahar. Maaf. Dijawab bisa saya Mubarok. Saya Mubarok teu boga ijazah. Alhamdulillah. Lempo waktu dahar kuring ge dahar. Teu kalaparan. Kuring teu boga ijazah. Waktu batur baroga imah nyieun. Alhamdulillah tina muludan. Geus di mana deui atuh hoak. Enggak jeung teu boga. Syukuri. Batur boga mobil, boga kuring ge. Jadi dit. Beun bae nu penting ka Banjar itu. Gaya rajaban jeung muharaman ieu. Gua balik ke lunas aja. Amin gitu. Mohon ngadukung ka aing pun. Dijawab makan lamun dia aya santri, hei santri. Optimis jadi santri. Ulah pesimis. Ulah minder jadi santri. Justru orang jadi santri kudu bangga. Sabab yakin dina hiji waktu Indonesia bakal ngabutuhkeun santri. Yakin sok aya. Ayeuna urang cicing di pasantren diledek, dihina, dipandang sebelah mata. Maaf, suatu saat kita yang dibutuhkan nanti. Saksian kayak kepada santri ayeuna. Dina hiji waktu di Indonesia tinggal jelema pararodo mulai nyesel tina kabodohanana. Bodoh teu bisa salat, bodoh teu nyaho ilmu wudu, bodoh teu bisa baca Quran. Mulai sadar tina kabodohan, hayang ibadah, hayang tobat, rek menta ilmu ibadah ka saha? Datang ka ulama sepuh geus dararaya, kiai sepuh geus dararaya, rek menta ilmu ibadah ka saha eta jelema bodoh? Pasti ka santri nu ayeuna mungke bakal jadi ulama. Amin. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Sing dikabul, sing diijabah. Anak urang keur para santren sing ngarasir ilmu nu manfaat, sing mampu ngangkat derajat indung bapana dunia akhirat. Ulah waka bangga boga anak jago komputer, ulah waka bangga boga anak jago sains teknologi, ulah waka bangga boga anak jadi penguasa sukses, jadi pejabat sukses. Pariksa ibadahna eta anak urang. Geus bener can salatna, bagian teu maca Quran. Wah, tara maca Quran anak bapak mah kesibukan kepada melanana. Jeung tara salat deui, geus seueur bisnisna di mana-mana. Tapi da bapak bingah, anak bapak mah sukses. Miliaran artos nagih. Silakan bapak ibu bangga dengan anak yang sukses di urusan dunia saja. Lamun urusan akhirat nol, tidak bisa baca Quran, tara sholat acan, maka eta anak di raja-raja, di ratu-ratu di dunia, di akhirat bakal jadi musuh bebuyutan. Seletik indung bapak digusur ku anak-anakna karena jero neraka anak Allah. Hei. Pas nu di pengajian balik ke imah budak diangkat deui teh ibadah. Ibu kak pernah dipariksa budakna wudu baru udah kurang pernah dipariksa ku indung bapana di imah. Salatna pernah dipariksa bisi teu bener ruku sujudna, bisi teu bener babacaan tasyahudna, bisi teu bener babacaan iftitahna, bacaan i'tidalna. Pernah ku indung bapana dipariksa enggeus gawena naon wae tu indung bapana. Ieu masalahna ieu. Loba kolot ngantep ka anakna. Diraja-raja, diratu-ratu, dimanja-manja, budak diantep bodoh dina ibadah, di akhirat bakal jadi musuh. Naudzubillah min dzalik summa naudzubillah. Makana anak urang sing saroleh soleha. Amin ya Allah ya Rabbal. Wabil khusus ka aparatur pemerintah baik sipil, TNI, Polri, baik di tingkat tribika kecamatan, tingkat tribida desa, bahkan sekaligus menjadi pendukung karena ia acara. Mudah-mudahan doakan ya para pemimpin orang sing saroleh sing amanah. Bahkan itu melalui perubahan ya acara teh. Ya kudu nama penting ayeuna. Pinahkeun
Berang untung yang kosong. Menayaan berang geus lapur. Hilang. Begitu saja. Wong tadi sim goreng di Cianjur. Dan baik itu nanyakin ya. Bisi anu nanyakin itu tak bisi gitu. Tapi pilahan. Wih tadi di Cianjur, wih tabu tilu Janari, tanggung, teu istirahat, tapi ke subuh, beres salat subuh, dugsak balas dendam. Karena tilu jam geus dihudangkeun ku supir, ayeuna ka Majalengka, darobah jadi beurang, jadi nyiksa ka ayeuna. Awas dobel geunah. Ya Allah ya Rabbana, atuh di bareureum kieu so capa teu bisa sare. Ya Allah, kurang sare. Lain mabok obat-obatan terlarang di panon beureum lain. Kurang sare yang mabok kardus ongkoh. Penting di Cianjur tilu kardus. Mau di dieu. Cing. Tilu manusia kardus teterang minang. Jeung adoa penting mana yang tahu cok Cianjur. Terus kedua ajaruk kacau eta kedua. Nu katilu kejo sangu bakak keur kieu. Penting bisi hayang hafal. Keun bae teh akur jeung di dieu. Keun bae naon dan waya asupkeun. Eta mah ciri khas. Adab tarkul adat adalah ninggalkan adat kebiasaan sok jadi rojet. Sabab adat kebiasaan balik ceramah sok mawa berkat. Kebiasaan lamun lengoh teu babawaan bahaya. Pernah kuring trauma balik ngaji teu menang berkat, datang ka imah ribut jeung pamajikan. Atuh pamajikan jadi curiga geus jalan-jalan anya. Jalan-jalan ceramah neng ceramah. Geuning teu mau berkat panitiana pohon. Kurang kumaha kuring eta. Geus mah capek tuluy datang ka imah ribut jeung pamajikan, maka nanti harita jadi peringatan. Daripada balik ceramah capek datang ka imah ribut jeung pamajikan, mending ribut jeung panitia. Demi kardus. Ayo berang ge bari panas, dibawa serius pan kana panon kieu. Aku kuring jauh-jauh mamatahan usare. Ibu bapak dari hadirat rahimakumullah, tos doakeun aparatur pemerintah, para pemimpin urang khusus ngalaladir sing disaroleh deui Allah Subhanahu wa taala. Maka dipain urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat wa salam ka ulujingan begitu tetap salawat ka Allah dilungsurkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kepada duriyah-duriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in atau tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, kepada pengikutna khusus orang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan orang sadayana masing kenging syafaatul uzma Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hijrah adalah merupakan gerbang pertama menyebarnya Islam di seluruh dunia. Pancangan naon asep baheula maaf cikal bakalna Islam mulai keluar menyebar karena gerbangnya adalah hijrah Nabi Muhammad. Makanya ketika can gaduh tahun Islam tahun Hijriah, ya kan pencetusan tahun Islam teh Hijriah teh sabada Rasulullah tos wafat. Pencanangan tahun Islam itu di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Umar bin Khattab ketika jadi presiden, jadi khalifah, seueur negara-negara sahabat ngirim surat ke Umar bin Khattab hayang ngayakeun hubungan bilateral jeung Umar bin Khattab. Hubungan persahabatan. Ieu kepala negara-negara sahabat ngirim surat ke Umar bin Khattab. Ngan Umar bin Khattab bingung ngabalesna. Naon sababna? Ngaraos izin. Izin kunaon? Can ngabogaan identitas tahun. Ari surat di kepala negara sahabat marake identitas tahun masing-masing negara. Ayo make tahun Masehi, ayo make tahun Kibti, ayo make tahun miladi. Sementara Umar bin Khattab bingung can boga tahun. Dikempelkeun para sahabat sadayana nyuhunkeun masukan Umar bin Khattab. Urang teu boga tahun era ku negara nu sejen atuh urang ge boga identitas tahun. Mungkin aya usulan ti para sahabat. Anu ngajung kaulah boga usul Amirul Mukminin naon entos urang nyeun tanggal tahun urang
di mana ngitungna tahun urang dina kelahiran Nabi dimusyawarahkeun ternyata teu diterima teu mufakat sok cari usul kaula tos we tahun urang mah hitung dina wafatna Nabi dimusyawarahkeun teu mufakat teu ditampi tapi kain usul tos hitung bae dina Isra Mi'raj Nabi teu mufakat ternyata usulan terakhir ti Sayyidina Ali karramallahu wajhah kumaha Sayyidina Ali geus teu kudu riwah hitung bae dina hijrah kaget saudara sahabat nah Ali maka dihitung tina hijrah gerbang mulai nyebarna Islam ku hijrah Nabi sabab hijrah Nabi di Mekah ke Madinah lain sieun ku Abu Lahab lain sieun ku Abu Sufyan lain sieun ku kafir Quraisy Mekah lain tapi strategi nu ngahajak ku Allah dijieun pikeun nyebarkeun Islam ke seluruh dunia ieu jangan jawab jelema-jelema munafik cenah Nabi hijrah di Mekah ke Madinah teh gara-gara sieun ku Abu Jahal maaf Nabi bukan tipe orang penakut ketika menghadapi musuh Allah Nabi paling tegas, paling keras, paling berani asyidda wa'al kufar puluhan tahun, puluhan kali perang Rasul selalu memimpin paling depan nggak sedikit dahinya bercucuran darah giginya rontok kena sabetan tombak musuh kenapa? Karena Rasul kalau perang selalu paling depan selalu jadi panglima jadi jam nyebarkeun iya strategi nu Allah diatur kan ku hijrahna Nabi eta Madinah jadi kota yang hebat perekonomian terbangun rapi politiknya rapi sehingga perdagangan oge rapi tapi terkenal kemana-mana pedagang di luar negeri ngado dagang ke Madinah tapi kaya nu dagang di Cina datang ke Madinah ngado dagang saling tukar informasi ilmu pedagang Cina dina hiji riwayat sok sanajan dia aya nu ngadoifkeun cenah cek pedagang Cina bahwa di Cina mah geus aya jelema nu bisa nyieun kertas ka kupingku sahabat Rasul nu keur dagang wartos ka Rasul maka Rasul ngutus dua sahabatna pikeun berangkat ke negeri Cina kumacarana ilmu nyieun kertas pantas aya hadis utlul ilma walau bisin carilah ilmu sampai ke negeri Cina kunaon teu walau di Indonesia bisin ke negeri Cina eta hubunganana sabab riwayat eta pedagang Cina nyaritakeun bahwa di Cina geus aya jelema nu bisa nyieun kertas mungkin motivasina Madinah Cina itu jauh jaraknya berarti motivasi hadis ieu sok sanajan jauh nu ngaranna ilmu kudu dipilari terus nah make kudu ka Cina dina hadis eta motivasi kedua sabab di Cina aya dua sahabat Rasulullah deui kawafatna pan di Cina di mana di Guangzhou makanya Guangzhou satu provinsi yang mayoritas Islam sadayana Guangzhou sampai di Guangzhou melahirkan salah seorang panglima terkenal panglima perang yaitu angkatan laut jenderalna angkatan laut saha Laksamana Cheng Hu sang sempat mendarat menyebarkan Islam sampai ke Indonesia perahunya mendarat di Semarang kan lebih kaya dari abadikan ya patung lagi gede jangkung panglima Cheng Hu Laksamana Cheng Hu kan nama dikelilingan ku pihara diurusna ku budak lain orang Islam padahal dia tadi jero pihara aya gua tilas salatna panglima Cheng Hu Laksamana Cheng Hu boga murid budak ngorak gagah ahli bela diri panglima Cheng Hu saha namina Ridwan Faisal Hung salah seorang pemuda ahli bela diri diajak untuk membentengi Islam menjabarkan Islam bernama Ridwan Faisal Hung disingkat dijieun film dicokot ke orang komunis Cina dijieun film diduitkeun ngan Islam nanti dibawa laku filmna di mana-mana baru dakir sepeun nyaheun naon filmna Wan Pai Hung eta sejarah Wan Pai Hung itu adalah Ridwan Faisal Hung yang diambil dari sejarah pemuda Islam ahli kungfu, ahli bela diri
yang ikut menyebarkan Islam di daratan Cina sampai ke Indonesia. Nggak dipresepkin tuh orang komuni Cina ku sutradara Islam di leungit, malah diganti bisa gelut kudu mabok lah sebagian penghuna nginum arak lah. Gitu-gitu naiknya orang teh ulah dibobodo wae atuh bener teh sejarah Islam di Cina teh gede-gede ya Allah ya Rabbana makanya teh salah sosok aja neta hadis anu ngadoibkeun tapi jelas ieu fakta sejarah aja leres emang Rasulullah geus nyahoon Cina eta anu ngomong gitu. Itu kan merenang gara-gara Madinah dipimpin ke Rasulullah menjadi kabupaten, menjadi provinsi, menjadi kota yang begitu hebat, bahkan perekonomian dan politiknya dijadikan contoh oleh negara yang lain. Madinah kan hijrah Nabi ke Mekah ke Madinah, utuh Mekah terjadi. Mekah mampu direbut oleh Rasulullah karena dengan hijrahnya ke Madinah pasukan Islam semakin banyak. Negara-negara yang manapun mampu ditaklukkan oleh sahabat-sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi gerbang cek Sayyidina Ali nyebar nah Islam ke sabab maka pilih baik hijrah Nabi lah, hitung mulai tahun jadinya maka disebut tahun hijriyah supaya Islam temohokeun karena sejarah. Maka rek muludan, rek rajaban, rek muharaman ia terlepas di hiji jalmi anu kacina gede jasa ka urang nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad. Lamun teh bari Islam moal terjadi Indonesia merdeka kadinya nyambung. Maaf lamun teh hijrah Nabi ka Madinah Indonesia moal bisa merdeka syariatna. Sabab syariat Indonesia merdeka mayoritas para pejuang bangsa yang mampu merebut kemerdekaan adalah para santri, para kiai, para ulama. Alhamdulillah Indonesia tuh bisa dijauhkan jeung ulama, tuh bisa. Bapak apal, ibu apal, saha Jenderal Sudirman? Jenderal Sudirman, Panglima Besar Jenderal Sudirman, eta teh ustad guru di madrasah diniyah. Jenderal Sudirman teh ustad di madrasah diniyah ngajar. Begitu ada panggilan perang Jenderal Sudirman berangkat milu perang karir dina militerna kapake narekel pangkat narekel makanya anak buahna pengawalna nusok nyanyanakeun dicai ngawal Jenderal Sudirman dina gerilya tara nyebut jenderal tara nyebut bapak tapi panggilna kiai sabab kiai Jenderal Sudirman tara nyebut jenderal tara kiai gerilya di tengah leuweung jeung pasukanana Jenderal Sudirman ditandu pengawal nama mamawakeun dicai wadah cai. Ya pengawalna nanya, Kiai, sebenarnya ya teh kaulah teh geus berdiri apa mawa cai teh ti iso, tapi kabeurang air atuh jangan ya teh cai, di leuweung ge aya cai, cek Jenderal Sudirman, di leuweung ge aya cai, ngan bisi di perjalanan jauh ka cai, kaulah bisa make, kamu naon, kaulah mah mung batal tina wudu. Setiap batal eta cai kendi dipake wudu, jadi tara batal wudu. Jenderal Sudirman enak geus waktuna lohor sakali ewang salat kiblat ka dieu kaulah heula jeung dua pengawal nu sejen ngajaga ti hareup nyekel senjata nu ditukang ngajaga senjata pake senjata salat keur perang ke beres kaulah nu di hareup alanjeun nu can sarolat kaulah nu ngabentengan hebatna Jenderal Sudirman urang pasrahkeun ka Allah lillahi taala. Pengawalnya nanya, emang kesuksesan kemenangan orang Indonesia naon Pak Kiai? Tilu nuka hiji naon niat lillahi ta'ala, nuka dua ulah lepas wudu, nuka tilu ulah ninggalkeun salat, pasti orang merdeka. Subhanallah. Lillahi ta'ala ulah lepas wudu, ulah ninggalkeun salat, pantas merdeka. Saha eta nu merdekakeun? Saha? Kiai. Ulama si orang tina hijrah nyebar Islam ke mana-mana sampailah negara Indonesia tercinta menjadi mayoritas umat Islam. Alhamdulillah.
Bahkan banyak para wali yang diturunkan oleh Allah ke Indonesia. Makanya emot kunon si Indonesia sih spesial dibandingkan dengan negara yang lain. Selain Mekah, Madinah, terus Indonesia di spesial. Sayyid Abdullah Mubarak, guru besar Kairo Al-Azhar, pernah meneliti kunon di Ka'bah maka aya rukun Yamani, rukun Syami, rukun Iraqi, eta teh kiblatna negara-negara nu disebut dirinya. Rukun Yamani orang Yaman nyudut kadinya kiblat ngalamun teh negara Yaman. Rukun Iraqi orang Irak nyudutna ke belah dieu. Tah Ka'bahna pojokna ieu, kiblatna orang Irak. Tapi teu aya rukun Indonesia ieu. Kiblatna orang Indonesia ke mana? Di Ka'bahna, di pojok mana Ka'bahna? Ternyata Sayyid Abdullah Mubarak puluhan tahun meneliti umat Islam lamun sholat di Indonesia ternyata arah kiblatna lurus karena pantau Ka'bah. Tuh merinding langsung, subhanallah. Spesial. Allah mereka nikmatan ke orang Indonesia. Penelitian yang sah, Sayyid Abdullah Mubarak meneliti ternyata spesial bikin Indonesia. Lalu spesialnya kiblat umat Islam Indonesia ketika sholat lurus ke pintu Ka'bah. Alhamdulillah. Makanya mau leungiteun Mekah mah ke Indonesia mah ulah unggal tahun tuak bulan pintu ke Indonesia. Umroh bari ongkos bararahal ge ngabring wae. Ka orang Arab terpercayaeun Indonesia moneter terpercayaeun. Cek orang Arab Indonesia mah kaya beunghar. Unggal poe jamaah pinuh ku Indonesia, lain di masjid di toko. Anjing saya tukang shopping. Atau terkenal Indonesia berarti lamun loba kumpul di toko berarti loba du. Makanya cek orang Arab di Mekah kullu jamaah Indonesia min ahli jajan. Aya aturan rek indit ka Masjidil Haram kan kiri kanan toko galalade sing kelebat abaya awewe komo ih toko emas kongkorong aya bener kiloan mana beuh. Bapak-bapak ge panle ningali gamis Arab, gamis lalaki. Tujuanna mereka haram mengkol heula. Eta setanna bisa ngarayu pamajikanana. Ka masjid mah tenang, masih kena beurang. Ka toko itu abaya aralus besi ku batur mantel. Salakina diharewosan ku iblis. Itu sorban sing kelebet di majalah kamacana anu meuli buru beuli bisi ku batur mantel gegembol ka haram mawa bungkusan belanjaan nepi ka teu bisa asup ka jero masjid teu bisa ningali Ka'bah sabab teu meunang mawa belanjaan. Tungtungna salatna di luar ongkos 30 juta 40 juta ngadon salat di emper toko nya. Padahal di jero Masjidil Haram kosong kene bisa tetep Ka'bah ngan teu bisa asup sabab mawa belanjaan ditinggalkeun belanjaan di luar sieun leungit sabab eta loba pesanan si Ija si Mimin si Koko mararesan abaya jam si Jai si Pepen hayang sorban Mekah daripada leungit salat nungguan kardus bungkusan. Silakan. Ya Allah. Bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi tina gerbang hijrah Rasulullah SAW hikmah Islam nyebar ke mana-mana, maka ditentukanlah diambil keputusan Umar bin Khattab dijadikan Islam diawali dengan perhitungan hijrah Nabi Muhammad SAW mulai bulan Muharram. Terus Muharram. Ya orang Islam. Kira-kira tinggal bulan Islam nasorangan. Hiji Muharram, kedua Safar, tilu Rabiul Awal. Mulut. Daya nu ngarusak kalender Hijriah. Dina kalender Hijriah Rabiul Awal mulut. Rabiul nami Hijriahna. Beres Rabiul Awal. Beres berakhir. Astagfirullah 2 bulan diliwat Rajab Jumadil Awal. Untuk anak bapak anak itu bisaeun.
Ya kudu aras di madrasah diniyah ya bapak-bapak ya. Aku Islam puluhan tahun di Islam teh nyaho bulan sorangan. Ya iya PR ya. Jumadil. Beres Jumadil awal. Beres Jumadil akhir. Beres Rajab. Sya'ban. Ruwah. Sok bawa ruwah ke Mekah. Orang Arab ngahuleng ngadenge ruwah. Ruwah sya. Dan pernah Nabi ngajarkan doa Allahumma barik lana fi Rajab wa ruwaha. Eueuh nunung kati eueuh. Aya di kati? Eta si kati di mana-mana eueuh we. Sya. Beres Sa'ban. Beres Ramadan. Beres Syawal. Dzulqa'dah. Hafid. Sok bawa hafid ke Mekah deui. Orang Arab ngahulung ngadenge hafid mah huwa hafid. Dijawab ke orang aja hafid isaha kecepit. Orang lain mana itu lemur teh? Karawas tuh. Zulqa'dah itu bulan ke-11, bulan ke-12 Zulhijjah. Cik atuh hasilna Muharram teh wow-wowkeun atuh bulan Islam ka anak urang. Cenah bangga anak urang jadi umat Islam bahwa kita Islam punya bulan sendiri. Ieu mah tahun baru batu di rame-rame nepi kamari di tahun teh. Desember ke Januari eta nini baru lu begadang nungguan tengah putih. Nungguan jam 12 Desember ke Januari. Masya Allah petasan diayakeun. Milu ngitung mundur tengah putih 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tengah putih araredan jelema. Hiburan tengah putih bikin edan panggung malam tahun baru. Gelo can lemur belah itu tahun baruan. Edan Monas tahun baru. Maghrib di Istiqlal dekat ka Monas. Allahu Akbar. Istiqlal ada di Monas. Penang tangan dah jelemanya. Ancol Masjid At-Taqwa. Ayo tadarus di maghrib tapi ka Isya. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Panggung Ancol tahun baru. Nu jinah aya nu maksiat nu mabok kamplok. Asa-asa isu-isu Allah ngirim cai ke Jakarta banjir. Gubernur Molohok. Ini kiriman dari Bogor. Mun banjir di Jakarta, Bogor nu dituding. Coba lamun orang Bogor ngajawab, sorry, aing teu ngirim cai. Lamun aya teguran musibah bencana ulah nyalahkeun batur teuing. Bisikeun perilaku urang jeung ngondang musibah. Sabab geus datang bencana geuning sararea kabagian satu makan nangka semua kena getahnya. Leres teh tak salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngalawan. Lah masing-masing kiai. Kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu. Mohon Kang, nu doraka mah akang, nu cinah akang, nu mabok akang, nu judi akang, nu maksiat akang, nu maling akang, nu nipu akang, nu ngarampung akang, nu korupsi akang. Tapi ketika Allah beri teguran berupa bencana, lain akang we nu cilaka, jelema nu teu nyaho naon-naon, kabagian akibatna. Terus pernah ya banjir bandang musyawarah, tsunami musyawarah. Can pernah sugan cek tsunami belok, imah kiai liwat, teu bisa. Imah kiai ge beak ke bawah tsunami. Untung kiai na salamat naik tangkal kalapa. Pakai kolor kiai. Pakai sampingna ke bawah banjir teh heula. Da BHS eta 4 bulan. Can kabayar. Untung kolor pagi. Coba lamun jeung kolor nama Rasul.
beor kiber ka mana dia bahas yang kurung cicing ini cicing kos ngarti wae dia satu makan nangka semua kena getahnya maka tolonglah kamu Agustusan, Masya Allah, piraku panu diharap-harapku para pejuang, para pahlawan dan doa tiap Agustusan dah yang dikirim doa dan dikirim geol pas nuheueun panggung merdeka kita syukuri ini kenikmatan yang besar dari Allah sehingga kita bisa merdeka mari kita kirim Fatihah buat para pejuang kita Al-Fatihah amin baik kita sambut lagu pertama Fatihah. Untung Allah masih kena karunya, namun Allah geus teu karunyaeun eta pahlawan tiap Agustusan dihudang-hudangkeun kabeh bae. Udang. Anu ngirim joget. Cekek panitiana cekek. Panitia dicekek, cek panitia lain salah kuring pahlawan, da kuring moal tiga namun teu diizinan. Sang izinanana RT diserang. Cek RT lain kuring moal izinan lamun teu diizinan ku atasan sa lurah ku dieu cek ku sorry kuring moal izinan lamun teu diizinan ku atasan sa camat diserang. Camat bupati tewak. Bupati gubernur tapi ketika panggil ada juri ayang cek pahlawan yang mah dikirim Fatihah dikirim dikir istighosah tapi katengah penting dikir istighosah jang pahlawan anu geus neteskeun darah ngalapaskeun nyawa demi kemerdekaan bangsa Indonesia. Tadi teh bahasan Indonesia mau bisa dijauhkeun jeung ulama. Bung Karno kaluar ti penjara baheula memeh proklamasi ngendong di bumina hiji ulama besar Al-Habib Ali Al-Habsyi Kuitang. Dahar dirinya di imahna Habib Ali Al-Habsyi di Kuitang dirawatan ku Habib Ali Al-Habsyi. Aya cerita eta Habib Ali Al-Habsyi lamun arek memerdekakeun memproklamasikan Indonesia pilih tanggal 17-nya Bung Karno. Begitu dipapai ke Bung Karno 17 poe Jumaah tepat ieu Ramadan 17 angka keramat cek Bung Karno. Naon angka keramatna moal lepas 17 tina rakaat salat umat Islam sampai saputing 17 rakaat. Lohor 4, asar 4, maghrib 3, isya 4, subuh 2, 17 sampai saputing. Jam 17 teh geuning turunna Al-Qur'an 17 Ramadan. Oke, Habib, itu saya pakai. Kita proklamasikan tanggal 17. Ternyata mengusulkeun tanggalnya eta Al-Habib Ali Al-Habsyi. Subhanallah. Cek Bung Karno iya bendera kudu nyieun pasukanana jang ngibarkeunana majulah tentara yang mempangkat mayor eta tentara jenenganana Ha Mutahar. Saha Ha Mutahar adalah Al-Habib Husain bin Ahmad bin Husain Al-Mutahhar. Maka diciptakanlah oleh Habib Husain Al-Mutahhar yaitu pasukan Paskibra. Jadi yang membuat Paskibra Ha Mutahhar lain haji eta teh Al-Habib Al-Mutahhar. Nyieun Paskibra tapi kayeuna dipake ta Paskibra. Untuk membangkitkan semangat juang bangsa, Ha Mutahhar menciptakan lagu kemerdekaan 17 Agustus. Ha Mutahhar adalah Al-Habib Husain Al-Mutahhar. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Capek sorangan puluhan setiap orang Indonesia, orang Australia, orang mana ya? 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka
sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap sedia mempertahankan Indonesia. Kita tetap sedia membela negara kita. Hak Mutahar Al-Habib Husain Al-Mutahhar. Siapa yang mengusulkan bendera pusaka Indonesia berwarna merah dan putih, padahal warna itu banyak? Siapa yang mengusulkan dua warna merah dan putih? Salah seorang dzurriyyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Habib Idrus Salim Al-Jupri, lahir di Tarim, Yaman, hijrah ke Palu, Sulawesi Utara, menjadi pejuang Islam dan sempat belajar Islam di Mekah berdua dengan Hadratus Syekh Hashim Asy'ari. Jadi Al-Habib Idrus Salim Al-Jupri adik kelasnya Mbah Hashim. Ketika milu hijrah ke Indonesia, Habib Idrus Salim Al-Jupri di Palu, Sulawesi, Mbah Hashim uwi ke Jawa. Jadi sama-sama berjuang dengan Islam di Indonesia. Ternyata nuju di Sulawesi, ya Habib Idrus Salim ngimpi kasumpingan Kangjeng Rasulullah. Rasul sumping dina impian anak Idrus Salim, di mana Indonesia merdeka, bere dua warna kebanggaan benderana, berem jeung bodas. Pesan Rasulullah. Lalu Habib Idrus Salim Al-Jupri menyampaikan pesan itu kepada Mbah Hashim Asy'ari, dan oleh Mbah Hashim Asy'ari disampaikan pada Muktamar NU tahun 1937, disampaikan langsung ke Bung Karno. Maka diterima oleh seluruh warga bangsa, elemen bangsa, dan Bung Karno pun menjadi pemimpinnya. Merah putih menjadi bendera kebanggaan kita. Menang ulang. Orang boga lambang kemerdekaan Garuda, manuk teloba. Garuda dipilih nepi ka make sila 5, 1, 2, 3, 4, 5, Pancasila. Saha nu ngarancang eta lambang Garuda jeung sila nu kalima 1, 2, 3, 4, 5 sila disesuaikan dengan ayat Quran. Siapa? Adalah Sayyid Hamid Al-Qadri, dzurriyyah Nabi Muhammad, diusulkan kepada para pejuang. Inilah lambang negara kita, di mana Sayyid Hamid Al-Qadri itu adalah Sultan kedua Pontianak di Kalimantan. Sayyid Hamid Al-Qadri yang merancang lambang Garuda, termasuk Pancasila, dan dasarnya dari Quran dijelaskan kepada Bung Karno, maka diterima semua. Menang maka nama Indonesia itu bisa dijauhkan jeung ulama. Betul? Betul. Rasulullah can nincaka dia, tapi pewarisna loba di Indonesia. Alhamdulillah. Saha para ulama. Makanya ibu bapak bangga boga anak cicing di pesantren. Itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Kacida bagja na ibu pak, ketika sakaratul maut rek ninggalkeun dunia, dikurilingan ku anak saroleh nu balik di pesantren bari maraca Al-Qur'an, seneng teu? Rek mayun ka Allah diantar ku bacaan Al-Qur'an, bungah teu? Bapakna engkak-engkakan sakarat, budakna tilu di pesantren kabeh, ditelepon anakna baralik, bapak sakarat gering ripuh, eta nu bungsu datang teh heula terus wudu nyokot Quran, diuk gigireun bapakna nu keur sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Datang anak nu padua terus wudu nyokot Quran, diuk gigireun bapakna nu keur sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin
datang anak becikal terus wudu diuk gigireun siraheun bapana nu keur sakarat diangkat sirah bapana dilahun dina lahunan anakna ditalkinan eta bapana ku anak anu soleh Pak sing kiat iman Islam sing istiqomah tuturkeun ieu kalimat nu diaos ku abdi tuturkeun ku bapa asyhadu alla ilaha illallah bapana ditalkinan ku anakna dibimbing maca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kelak bapana maot baca ninggalkeun dunya diantar ku anak saleh anu hijil tina bibirna kalimat-kalimat thayyibah hayang begitu hayang begitu geus bisa ngaji anak urang terus bisa sanu ngadidikna sanu ngajarna kiai di mana geus pernah datang ka kiai nganuhunkeun jawab amin amin baru-baru nganuhunkeun kiai na meta udunan infak ka santrina sabulan 30.000 yang bantuan bayar listrik meuni hese mayar benar tak sekali budakna laporan pak cek pak kiai nama 30.000 sabulan jangan bayar listrik infak santri diontrok kata kiai gua panak mohon ka bener ya budak laporan cenah udunan di dia infak 30.000 sabulan nya kamu nanti kiai listrik tak kudu dibayar ka PLN lamun teu dibayar satrumna dipareuman lamun pareunya poek lamun poek budak teu bisa dikali Quran makana kudu dicangan anak make duit pakai setrum kiai beneran heeh ngan kudu make duit antu dia bit duit gua mah bit duit sakit antu dia bit duit bersih sabaraha kiai 30.000 oh bisi bohong budak kayak gitu mah bener atuh yakin dibayar sakaligus ayeuna keneh ameh jom-jom ka abdina budak bayaran ngaji mangga tampi ku kiai tah 60.000 tilu tahunan astagfirullahaladzim langsung kiai beras pingsan ngadadak antake serek majuna pendidikan Islam sabab loba umat Islam anu teu peduli teu daek berkorban lamun yang pendidikan umum daek bro-broan urang mah komputer mah kursus 300.000 300.000 teu dipikir deui brak bayar mah bahasa Inggris 200.000 mah bayar mah cek pak kiai di majelis 30.000 yakin ka kiai engke disakalikeun satahunan tapi kan teu laku mentak di Cikampek kiai karuru udah kesedotan ikhlas ngari ikhlas teh didedelkeun ka kiai wae kiai ge jelema atuh lain juri lecehan dia mah alhamdulillah sing berkah rezekina para kiai pun lanceuk ya alhamdulillah sing berkah amin ya Allah ya Rabban ya Allah ya Rabban itu bisa dilepaskan jeung para ulama terus deh Indonesia berkah alhamdulillah makana bagja urang lamun boga anak jangan di ulama nikmat aya nu ngadoakeun leres teu Pak tapi cilaka urang lamun ngabogaan turunan toleh lawan kata soleh ai soleh mamake sod alus aya di lawan katana toleh naon toleh make tok toleh naon toleh bangkar warah duelku goblok boga anak tilu lalaki bapana sakarat engkak-engkakan bungsu datang kokoloyongan mabok geus ngoplos komik dicampur jeung teh kebo ngoplos sekalian jeung aibona hiji keun bapana sakarat kokoloyongan bapak mah action nyebutna batur sakarat disebut action torojol anak luka dua awewe jauh dina didikan agama ningali bapana sakarat lain dikir lain istighfar kalau kang gogoakan ceurik ngagugulung bapana sakarat lupa dosa tapi saya nanggung nggak satu pan nyebut bapana mingkilir aing nyebut naon ngaku keur sakarat but aing ngabimbing datang anak lucikal lalaki mungkin bandeng gogoakan lo badonya gak apa-apa atuh mah bebaskan dong lo bating pikiran
Keun bae imah masawah kebon kabeh kuaa. Mobil, motor, warung kuaa. Tabungan nu bapak di mana disimpenakeun eta kuaa. Teu jadi bapana pae. Bapana ngorejat ka dadak cager. Bapana ngadat ke sakala. Cek bapana aing can pae sia geus ngarampong. Amin amin. Saya budak cekekeun juhikeun gitu. Naudzubillah min dzalik. Makana asukeun didikan agam supaya saroleh baru dak urang. Insya Allah taswidi. Jadi Nabi Muhammad SAW hijrah di Mekah ke Madinah dijadikan momen ku Ali bin Abi Thalib bikin ngawalan tahun baru Islam. Hikmahna Indonesia kade bisa merdeka sabab Islam nyebar ke mana-mana. Alhamdulillah. Jadi hijrahna Nabi Asep lain sieun ku Abu Jahal lain. Nabi bukan tipe orang penakut, tapi itu strategi itu Allah diatur. Kan memang ayat sejarah, ayat riwayat bertepatan menjelang hijrah Nabi. Namun riwayatnya Abu Jahal ngumpulkeun Quraisy Mekah ngancam mereka ngabunuh Kangjeng Nabi eta. Makanya diabadikan ku Allah surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin wallahu a'lam bimuradih. Ketika orang-orang kafir Quraisy Mekah rek nyieun tipu daya ka Kangjeng Nabi dengan cara apa? Dengan cara memenjarakan Nabi, mengusir Nabi, membunuh Nabi, ngaintimidasi ka Nabi. Sadayana eta cara digagalkan ku Allah. Malah Allah ngabalas tipu daya kafir Quraisy Mekah dengan tipu daya Allah yang maha dahsyat. Wallahu khairul makirin. Dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya. Jadi ya si pemuda Quraisy Mekah dikumpulkan ku Abu Jahal di bere pedang hiji ewang di Darun Nadwah. Darun Nadwah teh nyata gedung pertemuan Abu Jahal Darun Nadwah. Bari dibibita sing sanu mampu ngabunuh Muhammad ketika bakal menang hadiah 100 ekor unta. Atuh ngabring pemuda Quraisy Mekah. Teu ningali saha nu bakal dibunuh, nu ditingali ku pemuda Quraisy Mekah hadiah 100 ekor unta. Pentingna ngabring ngepung bumi Rasul. Rasul kedua sareng Ali bin Abi Thalib dikepung. Jibril lungsur diutus ku Allah pikeun ngabimbing Rasul keluar. Saur Jibril Gusti urang keluar ayeuna sabab anjeun diancam rek dibunuh di luar tos dikepung ku pemuda Quraisy Mekah marawa pedang anu dititah ku Abu Jahal. Ai cek Rasul Jibril kaula jeung Ali ajakan ulah tinggalkeun di dieu seolah-olah Sayyidina Ali rek dipalagkeun. Rasul nyamperkeun ka Sayyidina Ali, Jibril datang rek ngabimbing kaula keluar ti imah ngan kaula sorangan anjeun moal diajak. Kunaon Gusti, pemuda Quraisy Mekah geus ngepung ieu mah rek ngabunuh kaula marawa pedang. Kaula rek jeung Jibril keluar tapi anjeun dieu ditinggalkeun. Siap anjeun sorangan di dieu yang harapan? Kumaha cek Sayyidina Ali, ya Rasulullah, kau keluar. Selamatkan dirimu. Jangan khawatirkan aku Ali. Aku khawatir justru kalau kau celaka malam ini, siapa yang akan melanjutkan perjuangan Islam ini. Tapi jangan khawatirkan aku Ali ya Rasulullah. Kalau Ali malam ini mati dikeroyok pemuda Quraisy Mekah, jangan khawatir ya Rasulullah. Nanti akan muncul beribu-ribu, berjuta-juta Ali yang siap membela mu ya Rasulullah. Iya hebatnya Sayyidina Ali. La fata illa aliyah wa la sayfa illa zulfiqar. Cek Rasul kaulah bangga ke anjeun Ali. Ya, sorban kaulah pakai selimut, tempat sare kaulah tempatan ku anjeun ayeuna. Maka Ali asup ka kamar Rasulullah, tempat tidurna dianggo ku Sayyidina Ali, sorban hejona dianggo selimut ku Sayyidina Ali. Begitu di tengah bumi Rasulullah, Jibril siap keluar, keunlah Gusti nyana heula taneuh ngebul tas sakeupelan pandangan. Jadi lantai rumah Rasulullah pemimpin besar lain keramik, lain marmer, lain taneuh ngebul. Sederhana Rasul. Dicanak sakeupel cek Rasul kumahakeun Jibril aoskeun surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundira qauman ma undira aba'uhum fahum ghafilun
laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-awqani fahum muqmahun waj'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Dugi karena kalimat la yubsirun. Saur malaikat Jibril tos stop dugi kadinya lemparkeun eta taneuh lewat erang-erang jendela dilempar ke Rasulullah ngadadak aya angin datang mawa eta taneuh sadayana pemuda kelas Mekah di luar kasirep sing galoler bahkan aya ngadadak jalan di patung. Saur Jibril Gusti aya siap buka panto begitu dibuka panto rek keluar Rasul kaget. Saur pemuda sing galoler bahkan menjadi patung keur nangtungnya kalau perang Jibril patung Gusti jelema tos jadi patung geuning loba Jibril ieu mah di loba balatak ieu nya dia nu diutus Abu Jahal atuh karunya Jibril cageurkeun deui karunya Rasulullah malah karunya lain dendam hiji ta akhlak mulia Rasul bawa leuweung lain pendendam Rasulullah musuh geus teu walakaya karunya mun Syekh Mubarak moal kitu sing galoler norek dolim copot hiji bedogna cokelan irungna hiji dendam urang mah entong jeung batur urang mah jeung dulur ge sok dulur koret dibayar tuh kan jujur ngaraku salakina mungkeut rambutan yang kemana kan rambutan eta mah ditilu beungkeut eta dulur karunya dari urang ge loba atuh kadahar urang ge kabeh moal mana Kang eta tatangga dulur urang teh meureunan si eta rek dibere akang mah teu sadar naon ieu manehna ge lamun bogana naon tara inget ka urang giliran urang boga naon kudu barang bere meunah di manehna teu ngeunah di urang sorry Kang sorry ulah aya begitu aya bapak mitna teu aya nya punya teu aya nu ngaku ya Allah ya Rabbana koret dibayar kor dendam orang jadikan momen di dia saling memaafkan tidak ada rasa dendam sebelum Muharram sebelum Agustusan masyarakat di sini ada yang bermusuhan ulang Muharraman ulang Agustusan insyaallah jadi momen jamuatkeun silaturahmi moal kekuatan tanpa persatuan dan kesatuan leres memeh ngaji loba musuh balik ngaji loba dulur amin jadikan momen ke orang desa kampung Garawastu dulur 1000 saeutik teuing musuh hiji loba teuing nikmat lamun hirup gitu leres teh dulur 1000 saeutik musuh hiji loba nikmat sakurilingan urang ya lemur kabeh dulur dan nikmat sakumaha sempitna jalan jongjon lempang tapi lamun sakurilingan imah urang ya musuh kabeh maaf sakumaha gedena jalan moal bisa lempang-lempang aja terus yuk urang diajar balik Muharraman ayeuna tatangga bunga urang milu bunga tatangga sedih urang milu siap batur bunga milu akang bejana rek ka Mekah boga duit gitu sabeuna nama nyai akang teu boga duit ngan kudu nungan di ongkosan alhamdulillah akang ku berkah-berkah teuing nasib akang doakeun abdi engke lamun di Mekah abdi sing nasib akang abdi meuli bunga insyaallah nyai didoakeun ku akang di Mekah sing dijabah sing bisa nasib haji coba lamun milu bunga karena kabungah batur siapa tahu keberkahan orang lain selanjutnya berpihak kepada kita dia mah lain sifatnya orang apa tatangga balik ke Mekah di ongkosan ku batur diledek baliknya tuh haji kosasi liwat ongkosna dikasih mun itu mah Haji Mansur halamanan digusur kelebaran jalan duit nak didinya mun itu Haji Wahyu nah sawahna payu main nama ke Mekah ngajual sawah kunaon batur ngajual sawah sian riweuh mun itu Haji Tower naon sakit main nama Kang Haji boga duitna tina ngajual kebon di sisi jalan dibeli ku Telkom dijieun tower duitna dipake ke Mekah berarti Haji Tower astagfirullahaladzim keterlaluan usia kuring teh habis pikir ke jelema nu kitu kumaha lamun aya jelema bisa nasib ke Mekah
ngumpulkan ongkos tina ladang ngajualan pupuk kandang. Pirang kembali ke Mekah jadi haji tai. Ulah gitu kabar terus. Sebelum bisa batur bunga milu bung, batur sedih milu sen. Kan saud Nabi Islam satu dengan yang lainnya kalja sadeluahin bagaikan satu tubuh leres teh. Sok anggota badan beda profesi na bu pak punten. Sampean kamu mapa, pandangan kamu nyepeng, pangambung kamu ngisep udara, ngeluarkan udara. Soca kamu ningali, cepil kamu ngupi, lambai. Kemudian dari ahli hisab lambai kamu ngarasa leres deh kamu ngarasa kamu nyarios lidah kamu nyarios sampean kamu ngalangkap beda-beda pegawaiannya tapi kompak ala laku sapakain sama manis satu merasakan sakit semuanya ikut merasakan contoh indung suku tidak ditajong karena batu tapi kagetihan sanu panggilan hariwe saha tetangga jauh kucilakana dihandap ku panggilan hariwe sih monyong langsung monyong cek leungeun aya naon wir kabibian cek bibir itu tatangga dihandap cilaka getihan tulungan leungeun turun mencetan hebat kompak ya awak irung simpati milu ngariut nyengir nahan kanyari panon milu ceurik teu kuat nahan kanyari ceuli nepi ka milu beureum-beureum teu kuat nahan kanyari nu teu eta mah teu disangka huntu di jero milu kakarekat nahan kanyari nu teu disangka deui bujur dibenerkeun eta tulang nu bengkok teu kuat nahan kanyari beli prat-pret pro milu gogoakan simpati kompak salena kompak untuk aya hiji nu cuek apatis masa bodohan saya tanah hiji ngorengkol we di jero iya saya tamah terapi piluun molor amin leungeun mah mencetan ilmu nyengir bibirna pake monyong-monyong panon milu ceurik huntu kakarakat bujur ge prat-prat si eta mah damang eta teh cirina jelema licik si eta mah licik tak kumaha giliran manehna aya kahayang ngariweuhkeun sararea tetangga kudu diteang amil penghulu kudu aya wali saksi kudu aya bahkan diresmikeunana kudu make surat-surat resmi ditanda tangan depan wali saksi SIM STNK BPKB SIM surat izin mondok STNK surat tanda nurunkeun kolor BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok karak resmi bisa ditaekan eta mobil teh ngariweuhkeun saya teh matak eceu ke lamun panggil tengah penting tong asa-asa layak Asep teu tega cekek karunya sintrek licik saya aya di dieu gitu jamaah masjid ngayakeun pengajian cuek mung peduli bahkan ngaledek lah sukses ge moal tapi giliran manehna aya pangabutuh datang ngadadak ka jamaah masjid minta dibantuan baca doa eta jelema licik eta nu aya di dieu kitu karekan pantoi mana si rengkol gitu ya si rengkol ya Allah kompak ibu bapak saudara hadirin rahimakumullah maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan yang Jibril menuju bumi Abu Bakar Siddiq dirinya langsung berangkat menuju Jabal Sur di Jabal Sur aya guha Sur Abu Bakar Siddiq Gusti ulah kalebat kaulah nu lebet ti payun hal sababna urang teu apal di jerona bisa aya orai garalak lamun Gusti lebet atuh Gusti nu cilaka lamun Gusti cilaka sanu ek nuluskeun ieu perjuangan wios Gusti panderi abdi nu ti payun di mana aya satogalak Gusti abdi nu cilaka salira bisa nyelametkeun diri hebatna para sahabat jadi benteng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu Abu Bakar Siddiq lebat ternyata aman Gusti mangga aman lebat Rasulullah jadi Allah ngabuktikan tipu daya yang lebih dahsyat ketika Rasul jeung Abu Bakar Siddiq lebat di Juhasur Allah ngutus laba-laba lancah nyarieun ramat lancah di lawang guha datang manuk japati diutus ku Allah nyarieun sayang jadi lamun aya jelema di luar moal percaya aya jalmi di lebat guha sabab geus katutup ku ramat lancah padahal Rasul Abu Bakar tos lebat di payun
Ini yang dimaksud wallahu khairul makirin, dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya. Pasukan Abu Jahal tidak calagerkeun sing korejat merawa pedang handabrak kontol bumi Rasulullah. Begitu nyampe ke kamar cik Abu Jahal tuh Muhammad keur sare. Cik anak buahna tandana naon sorgana hejo sok dipapake wae. Begitu rek dikadek Sayyidina Ali nu gugah. Ngan supaya sieun Ali jadi penghalang, maka Sayyidina Ali dikeroyok ngan teu dibunuh, disiksa Sayyidina Ali, ditalian dina hiji tiang caket tempat tidur Rasulullah. Sahabat di Arab ya Rasul ku Abu Jahal jeung anak buahna. Ayo urang kejar bisi jauh teuing ngabunna. Nyampelah ke Jabal Sur, datang ke Jabal Sur cik Abu Jahal aya gua pasti di jero. Bener Rasul aya di jero. Ngan cek anak buahna mikir Abu Jahal, rek asup lewat mana eta lewat kancah meuni rapih kitu. Berarti cakanya dari dalam maka dia oke. Geus tinggalkeun. Begitu ditinggalkeun karek sababaraha rengkah aya suara cak-cak di jero gua. Satu riwayat mengatakan suara cak-cak cek anak buahna lamun aya cak-cak di ruangan berarti aya penghuni. Penghuni di mana pan lawang lagi katutup ku ramat lancah. Jang mabukikeun nyokot batu hiji. Abu Jahal nyenak batu. Dilempar eta lawang gua. Keuna kana ta'ar Rasulullah SAW. Rasul nahan ka nyeri rek ngaluarkeun suara ngaguak nepi ka ngegel lambei. Abu Bakar Siddiq rek loncat keluar ditahan ku Rasulullah. Cici. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Geus cari wae. Getih ngucur ka dieu. Cik anak Abu Jahal, wah jelema lamun aya mah nu keunang ngaguak beureunan ditinggalkeun. Begitu geus jarauh cek Rasul kunaon eta anak Abu Jahal mabet ku batu Abu Bakar. Aya cak-cak Gusti. Di mana eta di luhureun? Atap duha paehan banjir di paehan cak-cak pantas urang baleukkeun leutik sok dititah nu Bapak malam Jumat sunat paehan cak-cak sabab di jero kamar rek aya penghuni malam Jumat itu jadinya Rasulullah istirahat sareng Abu Bakar Siddiq ngaraoskeun capek Rasulullah ebog cek Abu Bakar Gusti tong didinya sok kana pingping abdi mastakana dilahun dina pingping Abu Bakar Siddiq teu bobo ngantosan ngarondaan Rasulullah wika tibrakna Rasulullah ngan keur tibrak eta Rasulullah aya orang yang nyamperkeun ngacung eta Abu Bakar Siddiq bingung digebahkeun si Rasul kaganggu da keur tibrak akhirna deukeut kana sampean Abu Bakar Siddiq ditajong eta orang begitu ditajong malik macok kana sampean Abu Bakar Siddiq mereka balik perahna mapai nahan kan nyeri sampean dipacok Abu Bakar Siddiq ngegel lambei nyurucurkeun cai soca nangis teu kiat nahan kan nyeri ngeclak cai soca Abu Bakar Siddiq kada damis Rasulullah Rasul nepi ka gugah tiis ieu naon kana damis ai brai beuntak ningali Abu Bakar Siddiq sepah nangis aya naon Abu Bakar aya naon henteu naon Gusti henteu anjeun aya naon cilaka bangun anjeun aya naon jujur ka kaula hapunten Gusti cai soca kaula teu katahan ngaganggu kana ebog Gusti Abu Bakar Siddiq kudedeuna ka Rasul ya Allah ya Rabbana hapunten abdi tos ngaganggu aya naon jujur aya naon siga nu nyeri sampean abdi dipacok orai Gusti ditinggali astagfirullahaladzim diangkat ke Rasulullah diciduhan eta tapak macokna cot dipencet keluar perahna damang deui dudah Rasul bisa ngelehkeun perah orang saur Rasul mana oraina babakan ari eta pengkeren Gusti keur mancok tapi teu mancok ka Rasulullah Rasul malah senyum seuri cek Abu Bakar kunaon anjeun seuri Gusti abdi mah dikapaur macok ka Gusti ku abdi ditajong saur Rasul Abu Bakar bieu Jibril datang ngawartosan ka kaula eta orai mancok deukeut kaula lain rek macok tapi hayang cekap neuteup wajah kaula orang yang neuteup wajah Rasulullah subhanallah kamu orang umat yang dirasa orang yang neuteup orang makhluk satok nyamperkeun ngahajak ka jero guha hayang neuteup hayang cukup hayang betah neuteup wajah Rasulullah kasepna Rasulullah subhanallah tilu dinten tilu wengi didinya
dikentunan tuangan leuteun ku putrina Abu Bakar Siddiq Siti Asma radhiyallahu anha, bahkan makomna ge di Makla hampir caket sareng Syekh Nawawi Al-Bandani. Makom Siti Asma putrina Abu Bakar gambarna ge cinta, batuna ge dicintakeun ke makamna. Beda Siti Asma mah makam batu mah di Makla colok-colok batu wungkul, eta mah dibentuk love cinta. Itu Siti Asma, bukti cinta Siti Asma ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para raja para sahabat anu tos rajakan sareng Rasulullah laras teh ngandei cenah cek Abu Bakar edin leuwih bagja saha umat akhir zaman. Nah, kaula pernah ningali Rasulullah nangis. Bahkan ieu cerita Rasul nangis inget ka urang diabadikeun dina hiji hadis nu ditulis ku salah seorang ulama ahli hadis jenenganna eta ulama Syekh Muslim Al-Hajjaj An-Naisaburi. Terkenalna Imam Muslim, bahwa Imam Muslim tulisan hadis Imam Muslim sadayana sahih, ulama dunia seluruhnya mengakui. Kumaha Syekh Muslim Al-Hajjaj An-Naisaburi cek Imam Muslim ieu kaula nguping ti guru kaula saha guruna Syekh Yunus bin Abdul A'la As-Sadasi. Syekh Yunus ge pernah nyarios nguping ti guruna deui saha Ibnu Wahab. Ibnu Wahab ge nyarios pernah nguping ti guruna deui saha Amr bin Haris. Amr bin Haris nyarios kaula ge nguping ti guru kaula deui saha Bakar As-Sauda. Bakar As-Sauda ge nyarios kaula nguping ti guru kaula deui saha Syekh Abdurrahman bin Jubair. Abdurrahman bin Jubair nyarios kaula nguping ti guru kaula Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhum. Amr bin As nyarios kaula nguping langsung ti Kanjeng Nabi Muhammad. Yang aja kusimpurin disebutkan sanadnya supaya aya mau mempertanggungjawabkeun kailmuanana. Teu ujug-ujug jadi kiai, teu ujug-ujug dia ustad, teu ujug-ujug jadi ulama, lamun teu ngaguru ka guru di mana? Di pasantren. Maka aing ngaguru teh kudu ka jalma nu boga guru, ameh aya nu mempertanggungjawabkeun sanad kailmuanana. Imam Muslim guruna Syekh Yunus boga guru saurna nyata Ibnu Abdus kaula ge cek guru kaula akhirna berpusat ka Kanjeng Nabi Muhammad eta sanad. Kumaha cenah saur Amr bin As kaula nguping Rasulullah macakeun ayat faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Lamun anjeun taat ka kaula maka anjeun termasuk golongan umat kaula, tapi lamun anjeun maksiat yen dosa saya tos ka Allah Maha Pengampun Maha Mikanyaah. Teras Rasul macakeun kalimat nu sok dibaca ku Nabi Isa. Mana kalimatna? In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Allah, upami Gusti nyiksa ka ieu jelema mangga siksa, sabab ieu jelema nu disiksa hamba Gusti keneh. Tapi upami Gusti ngahampura saya tos ka Gusti Maha Gagah Maha Bijaksana. Wa rafa'a yadayhi ila sama. Teras Rasul ngangkatkeun pandanganna ka langit, bibirnya bergetar, Allahumma ummati ummati. Ya Allah, eta teh umat abdi, umat abdi, umat abdi, umat abdi. Fabakan Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta yaqulla. Maka ketika Rasul nyebut ummati, ummati, umat kaula, nangislah Rasulullah sampai membasahi jenggotnya. Allah terela ningali Rasul nangis, ngutus malaikat Jibril, idhab ila Muhammad salhu mayuqi. Jibril sampeurkeun. Jibril nyampeurkeun, aya naon Gusti ya Rasulullah nangis, kunaon nangis? Rasul ngajawab, ya malaikat Rabbi, istaqtu bi ummati. Jibril, kaula ceurikeun sono ka umat kaula. Sono kaula. Jibril mayune ka Allah, ya Allah, Rasulullah nangis keur sono ka umatna. Kumaha cek Allah, hibur, kumangga hiburna Gusti, wartoskeun ka anjeunna. Kaula geus nyadiakeun ribuan istana surga, ribuan bidadari, ribuan pelayan, sadayana kanggo Rasul kaula. Maka cumping di Jibril. Aya naon Jibril? Allah nyadiakeun ribuan istana surga, ribuan bidadari, ribuan pelayan kanggo salira. Geus satu ulah nangis. Apakah Rasulullah berhenti nangis? Langsung ketawa bahagia? Tidak. Rasul tetap nangis. Saur Jibril kaget kunaon anjeun teu bunga. Naon Jibril? Allah nyadiakeun ribuan istana surga kanggo saha? Kanggo kaula, kanggo anjeun ya Rasulullah. Teras dieusian bidadari surga, leres Gusti.
Terus diusian ribuan pelayan, leres Gusti, kanggo saha Jibril, kanggo salira ya Rasulullah. Leres kanggo kaula, leres. Ayeuna kaula rek nanya Jibril, fa kaifa bi ummati? Jibril, kumaha jang umat kaula? Tetep nanyakeun urang Rasulullah. Rela Rasulullah melupakan ribuan istana surga sabab dina hatena Rasulullah inget ka urang. Jibril teh bisa ngajawab mayundai ke Allah, ya Rabbi, Rasulullah teh malah nanyakeun ka umat wae. Maka Allah ngawalar inna sanurdika fa inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uk. Disampaikan ke Jibril, aya naon di Jibril, Allah ngawartoskeun, Allah ridho ka salira, Allah mikaridho kana perkara nu dipikaridho ku salira, oge Allah moal hilap ka umat salira. Ketika orang umat menang jaminan Rasulullah liren nangis nyarios ke malaikat Jibril, idan wallah la arda wa bahitun min ummati finnar. Jibril, demi Allah kaulah terrela lamun aya hiji bae umat kaulah anu asup ka neraka, kaulah terrela. Tingali jaminan Rasulullah. Maka mereka dibandingkan siapa yang paling mulia, kita umat Nabi Muhammad. Naon ngajadikeun urang mulia di hadapan Allah lain gara-gara salat urang, puasa Ramadan urang, lain gara-gara haji umrah urang, sabab urang tahu diri, sadar diri, ibadah urang kualitasna cara aya naonan, urang mulia di hadapan Allah. Hiji jawabanana gara-gara aya cintana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi sahabatna. Gusti, emang umat nu dipikarindu ku salira dipikasono saha? Aya umat nu banget dipikasono ku kaula. Saha? Hiji qaumun alladzina yatuna min ba'di yu'minuna bi walam yarani. Hiji kaum nu bakal terakhir kedatangna sabada kaula wafat, can pernah ningali wajah kaula, can pernah ngadenge suara kaula, can pernah amprok jeung kaula, tapi maranehanana iman cinta ngagungkeun ka kaula. Urang nu dimaksud ku Rasulullah sallallahu. Can pernah pendak orang, tapi orang iman ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad. Kumaha nasibna Gusti yaumil mahsyarna wajib menang syafaat kaula. Bakal antel sareng salira kaula nu bakal ngamandoan di payunanana. Bahkan saur Rasul al karamatu wal mafatihu hina idin biadi. Kemuliaan jeung kunci surga aya dina leungeun kaula. Ketika malaikat Ridwan miwarang muka gerbang pantos surga, kaula nolak kumaha? Heula moal bakal dibuka ieu pantos surga. Hate kaula can tenang lamun can ningali umat kaula salamet sadayana. Di lawang surga nungguan urang keneh Rasulullah. Nah teu putus eta cintana Rasulullah ka urang. Aya urang nu dipika cinta na hare-harewa. Inilah cintanya Rasulullah yang membuat kita mulia di hadapan Allah. Apakah bisa lebih mulia di Ukasah? Bisa. Saha Ukasah teh? Sahabat Nabi siga-siga pernah ngancam ka Kangjeng Nabi eta Ukasah. Rasul nuju teu daman samingon bade wafat teu daman. Terus Rasul ka masjid naik kana mimbar, sahabat dikumpulkeun sadayana. Cek sahabat ya naon Gusti Rasulullah nepi ka diboyong kana mimbar naik. Tos repot teu daman ka masjid. Saur Rasul tos kempel sadayana, kempel Gusti kaula rek nanya, apa kaula geus nyampekeun sakabeh amanat Allah ka araranjeun? Saur sahabat parantos Gusti, tos katampi ku abdi. Anu kadua, apa kaula boga hutang ka anjeun? Sahabat nyarios teu gaduh Gusti mah, anu jelas mah abdi gaduh sametan ka Gusti. Hutang naon? Gusti seueur kasaean jasa ka abdi, abdi can bisa bayar Gusti. Sakali deui kuliahna kaula nanya, apa kaula boga hutang ka anjeun? Lamun anu kahutangan ngacung ti ayeuna bejakeun ka kaula, ulah nagih di akhirat. Dan wajawab jempling katilu kali Rasul, saha nu kahutangan ku kaula? Kakarak anu wani di tengah-tengah ta sahabat ngacung. Kaula kabeh sahabat rewas. Ngaranna eta Ukasah. Nanaonan si Ukasah? Saur Rasul, maju Ukasah, maju. Kaula boga hutang naon? Gusti, abdi nuju ngiring perang sareng Gusti, abdi dipengkereun salira,
abdi pernah kapecut ku pecut Gusti. Gusti mecutkeun pecut kana kuda pas katukang aya abdi, maka awak abdi keuna ku pecut Gusti. Bisi eta jadi sametan meureunna kedah dibayar Gusti. Cek Rasulullah, bener ukasa anjeun geus nulungan kaula. Cek Abu Bakar, Aisyah tibang kitu wae atuh ukasa. Tega sia tempo Rasul teh gering, Aisyah wani mecut. Ada saur Gusti cenah kitu kudu dibayar. Bilal, pangnyokotkeun pecut ieu mah. Bilal ka bumi, saur Fatimah aya naon Bilal pecut dicanak bade mecut Rasul. Saha? Ukasa. Nah, saur Gusti Rasul bisa boga hutang kaula, maka bayar ke ayeuna. Bilal eta si ukasa pernah kapecut ku Rasul, maka cek Rasul aya bagian ukasa mecut ka Gusti Rasulullah. Bejakeun ka ukasa, gantina kaula. Teu bisa ieu saur Kangjeng Rasul Fatimah. Ras uwi ka masjid eta pecut dipasihkeun ka Rasul, cek Rasul bikeun ka ukasa. Ukasa Gusti pajauh teuing abdi sareng Gusti, abdi dihandap Gusti di luhur mimbar sabab abdi nuju ka pecut harita deukeut jarak abdi. Cek sahabat wah geblek ieu. Turun Rasulullah dituyun. Ukasa geus pare-pare ulah dilelakeun buru geura laksanakeun. Punten Gusti hiji deui. Naon? Keur abdi kapecut ku pecut Gusti, abdi teu nganggo acuk sataranjang sing eta pecut keuna kana kulit abdi. Masya Allah. Nangis sadana sahabat. Dibuka gamis Rasulullah. Maju Abu Bakar Siddiq. Ukasa. Kaula nu jadi gantina. Ulah Gusti Rasulullah. Sabab panggeulana iman kaula, nu marangan moal poe kaula, nu marangan perjuangan anak kaula. Kaula wajar jadi gantina. Cek Rasul Abu Bakar, yuk. Lain urusan anjeun, ieu urusan pribadi kaula jeung ukasa. Umar naik, Umar yuk. Ali, Utsman naik, yuk. Terakhir incuna Hasan Husain. Mang ukasa, aki kaula keur gering karunya. Terus kaula gantina Hasan jeung Husain. Kaula rek sataranjang ayeuna, pecut bae kaula, dasarua bae, dina awak kaula ngalir darah aki kaula. Kumaha cek Rasul kasep. Hasan Husain cali, ieu urusan aki jeung Mang Ukasa. Cali Hasan Husain. Dibuka gamis Rasulullah, sahabat bengong ningali cahaya kulitna badan Rasulullah SAW. Cek Rasul ulah dilatih ukasa buru jepretkeun eta pecut. Ternyata eta pecut lain dijepretkeun tapi dialungkeun ka tukang. Ukasa ngagabruk kana badan Rasulullah anu sataranjang. Cek Rasul aya naon ya ukasa? Gusti, abdi kantos kuping salira ngabartosan. Sing saha kulit umat kaula nempel kana kulit kaula, maka eta kulit umat kaula badanna haram keuna ku seueur neraka. Gusti, abdi sieun ku neraka. Awak abdi sieun ku neraka. Maka anak abdi hoyong antel kana kulit Gusti supados abdi salamet di akhirat. Nangis sadayana para sahabat. Rasul ngagabruk ukasa, anjeun bakal deukeut jeung kaula di surga. Mapai Abu Bakar Siddiq, Umar, Utsman, sadayana sahabat dipeluk ke Rasulullah SAW. Subhanallah. Kita muliaan Kangjeng Rasul. Makanya urang rek ngumpul mulia urang tuh salat urang maaf, salat urang boro-boro nyampe khusyuk tuh malinah ge can bisa. Laras makanya tadi di ngangkat derajat urang mulia di hadapan Allah, ngarep-ngarep cintana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim. Mudah-mudahan ya hikmah peringatan ieu sing jadi hikmah kanggo urang. Manfaatkan gunakan kemerdekaan kebebasan anu positif yang meningkatkan kualitas kacinta orang ke Allah jeung ka Rasulna, deketan para pewaris-pewarisna, ngariung sareng para ulama-ulamana. Sabab Rasul ngabanggakeun ulamana di akhir zaman, ulama ummati ka anbiya Bani Israil. Ulama-ulama umat kaula bakal lebih halus daripada para nabi nun utus ku Allah ka kaum Bani Israil. Bangga Rasulullah ka ulama-ulama. Makanya terus orang siapa di belakang ulama.
sugan we urang reurejengan deui menang syafaah khos aya syafaatul uzma aya syafaah khos. Syafaatul uzma ti Rasulullah aya syafaah khos. Rasul mere kebijakan ka ulama-ulamana pikeun nulungan murid-muridna. Hebat eta. Karena Rasul wafat teu ngawariskeun jabatan, teu ngawariskeun pangkat, teu ngawariskeun harta, tapi Rasul wafat ngawariskeun ulama. Tuturkeun ulama supaya diro cek guru urang di diberi eta malaikat tong disiksa eta murid kaulah. Unggal rutinan minggonan sahriahan ge sok aya datang we ka pasantren kaulah ka majelis kaulah. Sok sanajan eta jelema tara ngadengikeun, da pas datang langsung sare saya teu bae. Sarena ge menang ganjaran cenah di pengajian mah. Sugane di akhirat dihijikeun jeung jalma-jalma di departemen perhelaian. Rerejengan jeung para ulama-ulama saleh. Mudah-mudahan manfaat tampunten di kabablasan. 14 asar lewat oleh simkuring menuju perjalanan lebih. Ayeuna jadi kosong bisa istirahat heula ngadisukan ka Balaraja Tangerang keun bae teu nanyakeun oge. Malam isukna langsung Serang Banten Cijujung. Ya. Teh malam Minggu Payun Brunei Darussalam. Lamun aya nu ngondang. Nyapan kuring can beres ya ngomong. Lamun aya nu ngondang. Ari manyasare bae di imah. Jangan kuring ka Brunei. Nu eueuh kada nu ulang-ulang di dieu ya kali. Ini nih. Apunten tina segala kakirangan. Mudah-mudahan urang sadaya masing kene syafaatna. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakali dia hatur nuhun, apunten segala kakirangan, hatur nuhun kana pasal para hatosan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pemugi orang sedayana biasa nampi non rupi anak sekarang mesti sampaikan oke terakhir ditutup doa kersana ketua MUI Desa Garawastu sim ampi mangkakeun wafat. Bismillahirrahmanirrahim. Liridha'illahi ta'ala ala hadiniyah wa liqadin su'aliyah ila hardin nabil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa jami'i ahwalihi minal anbiya'i wal mursalin khususan ila hadrati sahibi hadhihi da'watil mustajabah wa jami'i malikil muqarrabin wa malikil samawati wal ardin salawatullah wa salamuhu alaihim ajma'in asyhadu lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ighfir lana wa liwalidayna amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa dhufrina maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika anta kama athnayta 'ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tahuna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha innaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsa ya min al-khairat wal hayat wa ba'da al-aman. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma la tad'alna fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا هما إلا فرجته ولا ضالا إلا هديته ولا ضالا إلا هديته ولا ضالا إلا هديته ولا دينا إلا أنديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرها ويسر أمورنا واشرح صدورنا وبلغ مقاصدنا مقاصد
Ibarat Nabi syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biar yang disolawat Nabi sallallahu alaihi wasallam wa biar yang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alaihi wasallam wa bi karamatil awliya wa bi sirrin min asraril Fatihah. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ighfirli wa liwalidayya